Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia bala dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matu kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Iblis Jatuh Krawarontek. Ieu dongeng Iblis Jatuh Krawarontek mangrupikeun buah karya Ceu Lasmi Indri. Kangge Ceu Lasmi Indri ngahaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sareng ngawidian si Mamang kangge medar ieu dongeng dina channel Dongeng Ki Agus Jago. Atuh mudah-mudahan salamina Teh Lasmi Indri sing aya dina Ginanjar kawilujengan, sehat jasmani, sehat rohani, dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun milik rizkina sareng diberkahan pakasabanana. Oge nya kitu deui nya ka urang sadayana anu ngiring manco ngabandungan ieu dongeng, mudah-mudahan sing aya dina Ginanjar kawilujengan sehat jasmani, sehat rohani, dijembarkeun milik rizkina tur diberkahan kasabna. Mangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng sumanget inti nama kasih Mamang dina ngaguar ieu dongengna. Di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon Mamang mah sok bingah kitunya upami maosan komenan-komenan ti para wargi sadayana teh. Komonya kalintang bingahna deui upami mah dipangeserkeun link video guaran Mamang ieu dina Twitter, Facebook, Instagram, TikToknya seueur-seueur deui media sosial anu tiasa diangge nge-share link video ieu. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring mendeko nyakseni ngabandungan ieu dongeng Iblis si Jatuh Krawarontek. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui ieu dongeng Iblis Jatuh Krawarontek. Kamari teh nembe dugi ka Mang Dayung sareng Den Jaka nuju uplek ngarobrol sareng si Ece anu boga warung. Kumaha salajengna sor cikopina betot samakna pagehan tali kolorna bisi norojol merezel tengah jalan tumpak dungdung des. Para wargi sadayana, Mang Dayung ngahaja henteu balaka soal nuju ka karaton Parakan kaeta awewe. Lainna naon, dume masalah anu keur di siang hareupanana mangrupakeun urusan dunia kajawaraan, lain urusan rakyat biasa. Janten kitunya mung numutkeun abdi mah Mamang sareng Kang Den Jaka teh langkung saena marondoko lawe atuh di dieu. Kalaresan wanci tetos majeng kawengi janten hawatos bilih kumaha onam di jalana. Ah, teu sawes-wios ceuk, da abdi duaan mah tos biasa ngulang perang waci wengi teh ceuk. Ceuk Den Jaka kakarangi lumairan harita. Eta awewe gancang nolih ka Den Jaka di barung teutepan antep. Geus kitu pok manehna nyarita deui. Aduh Kang, abdi mah sakadar ngemutan wae. Di lembur abdi sareng sabaraha lembur anu sanesna ayeuna teh nuju sasihna usum genting. Keke usum genting. Genting kumaha ieu teh Nyai? Tanya Mang Dayung bari kerung. Nya, maksudna nuju genting teh alatan dina sasi-sasi ayeuna si Jaro sabalad-balad nuju ngagalaksa ka sabaraha pilemburan. Cece, saha eta ari si Jaro teh? Tanya Den Jaka. Ari si Jaro teh di dieu mah katotoh jalma barangasan ke kentong gorombolan begal. Saurang oge teu aya nu wantun ngalawan sabab manehna sabalad-balad jalma telenges taya ras-rasan. Kitu tah Mamang kali Akang. Ngadenge seperti kitu Den Jaka katut Mang Dayung jadi silih reret. Duanana saling tanya isyarah. Nah rek nulikeun deui lumampah atawa moal? Ari Den Jaka ngisyaratkeun teh mending indit nulikeun lampah ayeuna keneh. Tapi Mang Dayung justru sabalikna. Manehna gideug sangka nunda lalampahan. Ku alesan wanci geus nyedek ka peuting. Wanci anu mejehna sakumna jalma narumpi ari geus peuting mah.
katambah di luar warung mimiti praspris hujan girimis. Jadi lamun nuluykeun lampah bakal kata langsara riweuh ku hujan di jalan. Kasapukan Den Jaka antuk nama ngelehan. Janten kitu nya Nyai. Jadi ayeuna teh nuju usumna gentingnya ieu lembur teh. Tanya Mang Dayung deui. Mohon pisan Mang. Si Jaro katut balad-baladna pasti nuju ngagalaksak ka lembur sabelah ye. Wengi ayeuna mah. Da wengi kamari mah apanan ngagalaksak ka lembur ieu. Ngagalaksak kumaha ieu teh Nyai maksudna? Jeung deui ngagalaksak kana naon tah eta si Jaro teh? Ngagalaksak kana kebon sampe atawa ngagalaksak kana kebon hui? Manya teu aya saurang oge anu ngalawan pangeusip lemburan Nyai. Ih, justru teu aya anu warantuneun Mang. Keur mah tabeatna barangasan, katambi balad-baladna seueur pisan, dugi kana ratusan tah balad-baladna si Jaro teh Mang. Dina sasi ayeuna si Jaro sabalad-balad teh nuju ngagalaksak nyulikan para wanoja Mang. Sakur-sakur wanoja anu sakira pantes nya langsung diiwat wae. Duka tuluy dicana ka mana. Sabenerna mah aya anu nyobian ngalawan oge Mang. Tapi nya langsung ditandasa wae Mang. Baru si Jaro teh nuju ngagalaksak nyulikan para wanoja nya Nyai. Aduh. Ngalaan pibineheun meureunna nya. Gening si Nyai mah nyalira teu kuat kieu masih aya di warung teu ngiring diculik Nyai. Nya bubuhan abdi mah disangkalna oge abdi mah tos terang Mang. Kana bakal ayana pangjaran si Jaro. Margi sok aya jalmi-jalmi anu ngadon leureuh di ieu warung ngawartosan ka abdi kitu tah Mang. Jadi wengi kamari teh nya abdi numpi we nyumput di luhur para. Abdi yakin pami satiap wanoja anu diculik nya pasti diangge ngalajur nafsu tah kumaranehanana Mang. Janten kitu nya Nyai. Talanggas pisan atunya eta si Jaro teh. Ceuk Mang Dayung tuluy ngareret ka Den Jaka ngumahakeun. Ari Den Jaka weleng jiga anu bingung. Pang-pang nama mikiran tugas ti guruna nyaeta Kilodrabaya. Sangkan manehna buru-buru tepi ka karaton Parakan. Jadi sabisa-bisa lalampahana ulah nepi ka pugag sapoe oge. Urusan si Jaro lain urusan penting ceuk Den Jaka mah. Sabab dari si Jaro mah kadar oge begal. Sedengkeun ari Ki Jalasetra lamun mah nepi ka hudang deui geus puguh jadi ancaman pikeun dunia kajawaraan. Kitu pamikiran Den Jaka mah. Mang Dayung bisa ngajodi kana naon anu keur dipikirkeun ku Den Jaka. Ngarti lamun tugas anu keur dilakonan teh leuwih penting tibatan nguruskeun si Jaro. Tapi tetep rek kumaha bae oge penting ayeuna mah moal bisa nuluykeun deui lalampahan. Lain sieun pedah ku gentingna kaayaan. Tapi nimbang sababaraha hal. Kahiji memang geus capek. Kadua nama kahalangan ku hujan anu beuki lila beuki tambah gede. Antukna Mang Dayung teh nanyakeun ka eta anu boga warung sugan aya kamar kosong anu bisa disewa jeung mondok barang sapeutingeun mah. Anu boga warung haged ngaayakeun sabab salianti manehna dagang wawarungan teh. Manehna oge boga sabaraha kamar pikeun disewakeun pikeun anu mondok. Teu loba pikir panjang, antuk nama Mang Dayung jeung Den Jaka sapuk rek nyewa hiji kamar pikeun ngararep sapeutingeun. Para wargi sadayana memang bener sagala rupa anu dicaritakeun ku anu boga warung memang teu nyalahan. Kaayaan anu dicaturkeun genting teh memang bener-bener genting. Kabuktian dina peuting eta keneh di arah jajalaneun lembur anu paeunteng-eunteng jeung lembur pangajrekan Den Jaka. Katenjo aya 20 urang jalma tinggara jeleng di sela-sela rembetna tatangkalan. Jeleng, kurubas. Lamun nilik dina ringkak saurang-urangna bisa dipastikeun maranehna jalma-jalma anu mibanda ilmu wela diri. Gerakana hampang tur gesit dina lengkah suku sehingga
tepati nimbulkeun sora nalika lumpat atawa ngagajlem. Jeung deui lamun ningali tina sorot-sorot panon sarta pakarang anu nyolegreng dina cangkeng bisa ditaksir mun maranehna teh daratang ka dinya teh boga maksud anu teu hade. Di antara anu 20 urang teh aya saurang rada pinunjul beda tinu sejena. Hampir kararataan kabeh marake baju hideung. Sedengkeun anu saurang ieu mah make kampret warna beureu. Lumpat panghareupna bari mawa 2 pakarang. Hiji pakarang nyarung dina cangkeng, sedengkeun pakarang hiji deui aya dina cekelanana. Jeleng tap jelagadak. Maranehna terus pating garajeleng ngaluncatan pager. Tuluy ke katayepan bari panon rancingeus ka ditu ka dieu. Teu ngabutuhkeun waktu lila, maranehna geus ngasruk ka jero lembur. Di lahan anu rada lega, kabehanana ngarandeg areureun. Saheulaanan anu 20 urang teh lurat reret nalingakeun situasi di mana kaayaan harita geus sepi, taya saurang oge anu ngulampreng. Geus kitu si baju beureum mere isarah ku leungeunna. Teu talangke deui kabehanana tuluy burber nyebar ka sagala arah. Jiga anu geus disawalakeun ti anggalna meh kompak kabeh mimiti ngagalaksa ka tiap imah. Brak brak brak. Panto-panto imah didalobrak nepi ka rujan. Tuluy blas-blus arasup ka jero imah pikeun ngalaksanakeun tujuanana. Kadenge ting koceak jalma ti ditu ti dieu mepeuskeun simpena peuting. Dina waktu eta keneh kaayaan lembur jadi pahibut. Rampok, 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 tulung, tulung, rampok, tulung, rampok. Jalma-jalma pating corowok kaget ku kadatangan jalma teu diangkir. Tapi saurang oge anu bisa kukumaha. Tong boraraah nulungan batur dalah dirina sorangan oge tulunganeun. Nenjo anak wanojana diiwat eueuh saurang oge anu wani ngalawan. Eta oge aya anu nyoba ngalawan tapi ukur sabaraha geprakan. Tuluy ngalungsar mandi getih jadi banusan. Lamun teu beuheung sapat paling beuteung gudawang balas sabetan pakara. Rek dibawa ka mana abdi duh? Lepaskeun, lepaskeun. Bae dibawa ka mana abdi? Lepaskeun aram jadah. Jerit para wanoja pada teterajalan hayang ngalepaskeun diri. Lain saurang dua urang wanoja anu diiwat secara paksa. Tapi aya kana puluhanana malah aya anu bari digotong sagarupa. Kageruhan beuki lila angot beuki mahabu. Segomo anu diiwat lain wungkul budak wanoja. Tapi sebagian harta oge milu dikerit dirampas paksa kaya ning duit jeung perhiasan. Situasi eta lembur kiwari geus di luar kendali. Ti ditu ti dieu kadenge sora-sora ting jerit matak pika ketireut. Ditema ku ngahlasna jalma-jalma anu sanduk-sanduk hayang dipikarunya. Di sabagian tempat kasampak sabara urang panggeus nyiepi lemburan keur durder tarung jeung para rampok. Seret serepet kurilap berat jengkang serepet seret kurilap berat jengkang. Sakolepat sinar pakarang kokole nyayan kakenca kakatuhu dituturkeun ku ngajarengkangna 5 urang jalma. Ukur sageprakan kabeh urang pilemburan ngagoler bari guyang getih. Sakumaha anu geus dibejakeun ti saanggalna yen jalma-jalma anu ngajorag kadinya teh jawara-jawara anu mibanda bela diri wungkul. Jadi tangtuna pangkat-pangkat jalma basajan mah moal bisa jeung moal sanggup ngayonanana. Di tengah lembur katempo si jawara baju beureum
Keur ngabedeganang tuh. Manehna mah teu milu ngaranjah ukur nulak cangkeng we. Bari nalingakeun tugas anak buahna. Lamun nepo kitu eta jalma geus pastina pimpinan ti anu 20 urang. Alus. Terus euy, bawa sakabeh budak wanoja. Ulah aya anu disesakeun deui. Tapi omat, nini mah montong dibawa. Sabab moal kapake. Paling kapake oge kulitna bungkul we jeung kupluk sirah aing. Hayo gancang bawaan. Geros di baju berem kamandang terus ke anak buahna. Teu lila saurang nini ngoloyor datang nyamperkeun ka jalma anu make baju berem. Bari rawah riwi si nini sanduk-sanduk ka eta jalma. Ampun agan jaro, incu nini mah ulah dibawa tuh. Nini ukur boga batur incu hiji-hijina agan jaro. Cuy, mentong sok ngalawan ini. Mending balik ke itu. Buru nyingka. Ganjaro duh sing karunya tuh kan ini. Sing awatos kan ini. Nini tegaduh sasaha deui ukur boga incu we wungkul ganjaro. Memang ari si Akina ka mana sugan ini? Tanya jalma anu make baju berem. Sing horeng si mana horeng? Eta teh si Jaro. Ngomongna bari sentak sengor ka si Nini teh. Aduh, agan Jaro, apanan? Si Akina mah tos teu aya, tos maot katinggang halu basa eta. Kutak, si Akina geus modarnya katinggang halu Nini. Leres pisan agan Jaro. Jadi incu Nini ulah dicandaknya agan. Lamun masuk agan, kekereknya nak incu Nini nya sakantenan we atuh Nini oge candak. Cuy, sudi dewe kudu mawa nini deui mah euy. Dewe kapok ngagerepe lah nini mah. Nah, kunaon kitu agan? Ceuk si Nini tangga ngawani-wanikeun nanya ka si Jaro. Teu kuat moral ku bau sisikna Nini lah. Mending ayeuna mah nyingkah. Mentong cacape kareupeun dewek deuleu bisi disabat tah ku pakarang tihang kopea teh. Hayo nyingkah Nini. Nyarita kituna teh si Jaro bari ngalugas pakarangna nyingsieunan si Nini. Nempo ngagurilapna pakarang dina leungeun si Jaro. Atuh si Nini langsung ngaleper soak. Duh, ampun kan Jaro, ampun. Nini mah ulah dipencit. Lamun bung dipencit, heug nyingkah sia. Hayo geura nyingkah, jauh ti dewek deuleu, nyingkah. Bedog tuluy diulangkeun ku si Jaro. Nenjo kitu teu loba carita deui. Si Nini gancang indit ngabecir ninggalkeun si Jaro. Sainditna si Nini torojol aya saurang rampok muru nyamperkeun si Jaro salaku tetuana. Kang Jaro, di belah ditu aya panganten anyar euy keur icik kibrut. Bawantongnya eta panganten awawena. Geus dipura kacan ku salakina. Tanya si Jaro. Teu acan Kang, nembe dipesek hungkul. Tah, lamun kitu mah gancang bawa. Sina di baju latong Kang eta panganten awena teh. Tuh kudu di bajuan deui euy lah, lila. Bawa we langsung, hayo gancang bawa. Siap Kang, siap laksanakan. Dina kayaan keur kitu, ujug-ujug. Waktosna kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago. Keun atunya ieu dongeng urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing pageto urang teraskeun deui. Ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti paeunun para wargi sadayana. Hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.